Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang maju ka sonten. Masih di channel seputar Sunda, HD rupa, HD basa, HD rupa. Nah, barudak ieu teh tempat nah ayana di Loji, Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi. Barudak. Nah, iya dia kuncen, kuncen. Nah. Jadi maraneh lamun rek ka dieu tong poho hiji na mobil, na motor bisi teu kuateun lah loba tanjakan. Kudu jagjag. Mobilna kudu nu jagjag, cager. Jagir. Berangkatna kudu jagir. Katilu tong poho duitna mau duit cash sing loba. Ngarokona kelas mil.